Lamun jalma teu percaya kana ayat Quran eta maka eta jalma lain umat Islam. Sabab sami sareng jalma teu percaya kana Quran. Lamun jalma teu percaya kana Quran berarti eta jalma lain umat Islam. Sabab naon? Sabab pedoman umat Islam adalah Al-Quran. Leres. Berarti lamun jalma lain umat Islam disebut naon? Kafir. Nah ku sabab kitu jalma nu teu percaya kana Isra Mi'raj Kangjeng Nabi gugur iman jeung Islamna. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad Sallallahu La ilaha illallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Salatan taftahu lana biha abwabar ridha wat taysir wa tugliku biha anna abwabasy syarri wa ta'sir wa takunu biha waliya wa nasira. Anta maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Waliyuna wa maulana birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirun usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Langkung tipayun puji rawu syukur ayo orang sami-sami sangakeun ka zat Allah anu Maha Ghafur. Beri ngalangkungan kudrat sinareng irodat mantenna. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Orang sadayana tiasa rawuh dina ieu haplah anu insyaallah mubarakah. Tailap selawat kali salam mugia tetep dilimpah curahkeun ka panutan alam Habibana wa nabiyana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tailap kasadayana para kulawargina, para sahabatna, para tabi'in tabi'atna, tedugikeun ka urang sadayana salaku umat mantena. Mudah-mudahan urang sadayana sing diangken janten umat mantena anu kenging syafaatul uzma jaga di yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para wargi hadirin hadirat rahimakumullah. Sakumaha biasa sateuacan di kawitan kana hanca bahasan mangga urang nganiatan dina manah urang sadayana masing-masing kalayan niat anu sasae-saena. Mudah-mudahan gempangan urang sadayana dina wangkit ayeuna sing diwuwuh ku rahmat oge magfirah Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala hadzini wa ala kulli niyatis shalihah. Allahumma innaka ta'lamu sirri wa ala niyati faqbal ma'dzirati wa ta'lamu an hawaij fatini su'ali wa ta'lamu ma fi nafsi faghfir lana dzunubana. Allahumma hasil maqasidana wa qadiya jami'il hajatina khususan. Allahumma aftah lana wa lakum futuhal arifin birahmatika ya arhamar rahimin. Syai'ulillahi al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para wargi sadayana neraskeun pangenten anca pangaosan rutinan anu masih kene seputar dina Rajab anu kalarosan ayeuna parantos nincak kana sasi Sa'ban kaping 7 panten kalarosan ieu diserat doana panten insyaallah aya nu tos pada uninga ieu doa di mana sumping sasi Sa'ban dasarna ari tina sataun mung dina Rajab, Sa'ban sareng Ramadan eta mah 3 sasi berturut-turut dimuliakeun ku Allah, diagungkeun ku Allah. Tadina nalika jalma mayunan hiji perkara anu sae maka disunatkeun kahijina natepan, kaduana ngadoa anu maksad sareng tujuan sejak tabarruk ta'ziman wa takriman. Hiji ta'ziman ngagungkeun, kaduana wa takriman ngamuliakeun. Maksud jeung tujuan sugan jeung sugan urang ngilu kaagungkeun ku bulan anu diagungkeun ku Allah. Lamun misalkeun takriman ngamuliakeun, sugan jeung sugan urang sadayana ngiring kamuliakeun kacanak mulia ku sasih anu dimuliakeun ku Allah. Numawi paripaosna lamun diri teu bisa agung ku amal diri sorangan maka ngaitkeun diri cing bisa nyantelkeun kana perkara nu geus diagungkeun ku Allah. Lamun diri teu bisa mulia ku amal diri urang sorangan maka diajar ngaitkeun kana perkara anu geus dimuliakeun ku Allah. Taeta teh cara sapertikeun kitu disebutkeun cara tawasul. Maksudna nyantelkeun kahadean urang kana perkara nu geus diponis hade ku Allah. Maksud jeung tujuan disebutna tabarruk. Eta teh ngalap berkah. Anu kamari diralat bilih aya anu lepat nyerat, anu diserat ari ngaran berkah teh kamari lepat tajdidul khair. Sanes tajdidul khair eta teh ziyadatul khair, tambih-tambihna kasayan. Itu ziyadatul khair, tambih-tambihna kasayan bilih kamari aya anu nyerat tajdidul khair lepat eta. Nu laras nama ziyadatul khair, tambih-tambihna kasayan. Ta panginten kahijina bulan Rajab, bulan anu diagungkeun ku Allah dumedina kaping 27 Rajab terjadi diisrokeun sareng dimi'rajkeun junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gubrag aya doana anu sering diaoskeun, Allahumma barik lana fi Rajabal wa Sa'bana wa ballighna Ramadana. Tuluy urang ngaitkeun doa wa hasil ma qasidana. Ta eta mah salaresna mah doa urang. Itu ada ari anu kawaridna mah Allahumma barik lana fi Rajabal wa Sa'bana wa ballighna Ramadana. Tuluy urang ngaitkeun maksud wa hasil ma qasidana. Eta ngaitkeun pamaksudan urang ngaitkeun tawasul kana bulan Rajab. Itu anu kamari dibahas Isra Mi'raj Kangjeng Nabi termasuk mu'taqadat sam'iyat
anu kaduana termasuk mukjizat terbesar sabada Al-Qur'an, anu katiluna kajadian Isra Mi'rajna Kangjeng Nabi ngajadikeun asbab diparentahkeunana ibadah salat anu 5 waktu. Kaopatna Isra Mi'raj ka Kangjeng Nabi mangrupikeun kajadian anu khawarikul lil adat. Sakumaha hukum sadayana ayat 3, hiji hukum syara, kaduana hukum akal, katiluna hukum adat. Hukum syara hukum anu bersumber tina Al-Qur'an jeung tina Al-Hadis. Ieu tos dibakukeun bahkan teu tiasa dirobih. Margi hukum syara mah hukum anu bersumber tina Al-Qur'an sareng Al-Hadis, atau otomatis nu ngadamel hukumna oge Allah jeung Rasulna. Nah untuk itu umat teu bisa ngarobah karena hukum eta. Kaduana hukum akal. Ari hukum akal teh hukum anu bersumber tina akal pemikiran. Nu katilu hukum adat. Hukum adat teh hukum anu bersumber tina kebiasaan, itu tina kagaliban. Tina hukum anu tilu ieu, hukum syara, hukum akal, hukum adat, nu pang kuatna jelas hukum syara, margi anu nyieuna Allah jeung Rasulna. Ari hukum akal mah pan urang nu ngadamelna, hukum adat anu ngadamelna kebiasaan, itu kagaliban. Lamun kebiasaan di hiji lemur disebutkeun galib, eta teh kebiasaan di hiji lemur teh disebutkeun adat uruf. Gede bilih Pak Bu linggih karena hiji daerah anu dina eta daerah teh aya kebiasaan anu osok dijalankeun anu di urang tara. Kan tong aneh. Tah eta teh disebutkeun teh adat uruf. Adat uruf teh hiji kebiasaan anu diadatkeun di unggal-unggal daerah. Itu model ayeuna angkat misalkan ka daerah Subang, aya adat tersendiri anu ngajadikeun ciri khas urang Subang. Lamun angkat misalkan urang ka daerah Banten, aya adat kebiasaan anu ngajadikeun ciri khas urang Banten, di mana di urang teu pernah dijalankeun. Model upami aya di urang di Sunda, lamun di mana aya panganten anu bade nikah sok aya geuningan adat. Naon adatna saacan diakadan teh sok aya di manian siraman disebutna nya. Eta mah adat uruf jadi ibadah henteu eta teh. Itu nu penting adat uruf mah kebiasaan di hiji lembur sah dijalankan satungtung, tidak bertentangan dengan hukum syara. Nah, misalkan panganten ya rek diakadan isukan sok aya siraman heula geuningan diguyur nganggo naon gayung anu dijieun tina batok kalapa dan gitu. Padahal mun erek mani mah geus sorangan teu kudu dipangmanjurankeun leresnya ngan peda da eta mah adat itu. Jadi ulah kieu nanaonan cenah kikituan entong teu kudu fanatik da eta mah adat urufnya bade dijalankeun mangga nu penting tidak bertentangan dengan hukum agama. Ari kari-kari manyuran panganten nganggo gayung mah naon salahna itunya. Itu sok we eta. Tuluy lamun di mana-mana aya anu hamil 7 bulan osok ngarujak geuningan. Hege barudak teh nyieun duduitan tina kenteng dibulud-bulud, oh palus-alus eta teh. Meuli geuningan rujakna teh ku kenteng. Sok da lamun dilaporkeun mah ka negara ka pamarentah ditewak atuh. Nyieun duit palsu tina kenteng anu pake meuli rujak. Padahal tuh make kenteng oge rujakna mah anger dibere. Jeung teu aya sangkut paut jeung hubungan jeung 7 bulanan. Leresnya itu nu puguhna mah nu keur hamil 7 bulan meureunan hayang rujak itu janten berpikirna urang ningali berpikir tina sisi positifna.
Ari kitu mah misalkan di euah-euah di rame-rame kaduana ngadamel tuangan rujak tuluy dibagikeun ka tatangga naon salahna nya alus we leresnya teu aya undak usuk jeung kayakinan kada ulah nyebutkeun nanaonan cenah kitu musyrik kikituan teh lebah mana musyrikna piraanan oge ngarujak leresnya dan teu matak jadi kayakinan naon margina da teu aya disebutkeun itisol irtibat jeung anu ngandung sugan dibere rujak bayina teh jadi kitu henteu nu puguna malada teuing menyeri beuteung we nya teu aya undak usuk jeung kayakinan matak teu aya unsur disebutkeun pamusyrikan sok lebah mana musyrikna leresnya eta mah adat uruf kebiasaan kapungkur kitu maksudna ngabubungah kaparengan hayang diongkoh rujak itu sisi positifna atau ngabagi kata tangga geningannya itu eta maniatan sodako tuluy nuju hamil nanti geningan di Banyur kurang ngeuyan naon kalapa itu di Banyur geningan kurang ngeuyan kalapa ku cai dianclomkeun kana cai tuluy disimeuhkeun eta teh salaresna mah da teu aya undak usukna naon ngan ngahaja we ngabeh baseuh eta teh maksudna mah ngabeh dititah mani teh itu teu aya undak usukna naon eta tah kajantenan sapertoskeun kitu kebiasaan sapertoskeun kitu teh eta teh adat uruf jadi cara menyikapina urang mana anu lebet kana unsur kayakinan mana anu telebet kana unsur kayakinan mana anu mengada-ada kana syariat agama berarti lamun mengada-ada karena syariat agama teu meunang dari disebutkeun ngarujak dina nalika 7 bulanan mah da eta mah sanes syariat agama ngan ukur adat wungkul jadi tiasa ngabedakeun mana anu masuk kana hukum syara mana anu masuk kana hukum akal mana anu asup kana hukum adat disebutkeun teh eta mah adat uruf sok da benten-bentennya adat kebiasaan di tiap-tiap daerah teh mana nu pangkuatna tina hukum anu tilu hukum syara eta pangkuatna sabab anu nyieun hukum syara dat Allah jeung Rasulna nu kadua hukum akal eta mah pertengahan naon margina pertengahan di bawah hukum syara sabab nu nyieunna akal logika pikiran urang itu model bahasa kieu lamun teu ngakal moal ngakeul padahal ari urusan rezeki mah anger diatur ku pangeran beres matak eta mah kadua pertengahan nu katilu nu panghengkerna hukum adat nalika adat ditinggalkeun maka teu aya patula patali kajadian naon sok model kieu taruhlah di lemur abdi weh masih keneh aya anu 7 bulan tuluy ngarujak tuluy dibagikeun aya keneh eta teh tapi tatkala kabeh dienakeun jalma geus semakin tidak mengenal adat seperti itu nungtut ditinggal-tinggalkeun eta geuningan anu tara ngarujak anger we tempo lahir mah salamet normal teu aya patula patali jeung rujak beresnya jadi teu aya undak usuk eta mah eta hukum adat teh hukum anu panghengkerna nah dina nalika pagedrug antara hukum akal hukum adat jeung hukum syara maka nu kudu dimeunangkeun hukum syara terjadi Isra Mi'raj Kangjeng Nabi lamun diemut ku akal goriji urang ku emutan moal kapikiran nya numpak kapal wae oge moal kitu numpak onta misalkan dina nyalsena 2 bulan kari-kari dina setengah malam Rasul tiasa Isra ti kawit Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa diudag ku akal teu kapikiran ditingali ditinjau tina segi adat ada eta mah di luar kebiasaan maka kejadian khawarikul adat kejadian Isra Mi'raj Nabi disebutkan kejadian khawarikul adat hiji kejadian anu ngabedah tina kebiasaan cek adat mustahil
cek akal teu kaharti tapi cek Quran subhanalladzi asra bi abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Cek Quran Isra Mi'raj Kanjeng Nabi bener mana nu kudu ku urang dipilih hukum Quran. Matak resiko jalma lamun teu percaya kana Isra Mi'raj Nabi berarti eta jalma teu percaya kana ayat subhanalladzi asra. Lamun jalma teu percaya kana ayat Quran eta maka eta jalma lain umat Islam. Sabab sami sareng jalma teu percaya kana Quran. Lamun jalma teu percaya kana Quran berarti eta jalma lain umat Islam. Sabab naon? Sabab pedoman umat Islam adalah Al-Quran. Leres. Berarti lamun jalma lain umat Islam disebut naon? Kafir. Nah ku sabab kitu jalma nu teu percaya kana Isra Mi'raj Kanjeng Nabi gugur iman jeung Islamna. Itu. Eta disebutkeun mu'taqadat sam'iyat. Dan disebutkan khawarikul lil adat. Terjadina Isra Mi'rajna Nabi dina sasi Rajab aya nu disebutkeun doa Allahumma barik lana fi Rajabal wa Sa'bana. Bahkan aya sunat saum kamari kan dijelaskeun aya sunat natepan. Nah ieu kieu waktu Kanjeng Nabi Isra berjalan ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa tunggang buruk liren di mana negeri Sam di Madian lajeng di Gunung Tursina Nabi natepan 2 rakaat. Dan jadi pertanyaan eta natepan naon pan salat 5 waktu teu acan diperintah. Sebab posisina marentah Allah dina nalika marentah salat 5 waktu waktos Kanjeng Nabi parantos Mi'raj di Sidratil Muntaha sedengkeun Nabi nuju Isra teu acan Mi'raj tapi Nabi tos natepan kum pasolli salat 2 rakaat ya salat naon salat mutlak. Nama kejeng natepan mutlak di Sam Madian Gunung Tursina margi ngagungkeun kana tempat anu diagungkeun ku Allah. Itu ayeuna model natepan di Gunung Tursina Nabi naroskeun ya Rasulullah nah abdi liren di dieu ieu teh di mana? Ieu Gunung Tursina di mana tempat dilungsurkeunana kitab Taurat ti Allah ka Kangjeng Nabi Musa berarti barokna haulahu linuriyahu min ayatina cek Quran gitu. Berarti tempat eta teh diberkahkeun. Kumargi diberkahkeun nya natepan Kangjeng Nabi 2 rakaat. Maksud natepan keur ngahormat kana tempat anu dimuliakeun ku Allah. Atuh lamun kitu mah di mana urang sumping sasi Rajab sasi nu dimuliakeun ku Allah maka urang oge disunatkeun natepan 2 rakaat minimal. Itu. Ari maksudna naon? Maksudna mah ngahormat kana bulan anu diagungkeun sareng dimuliakeun ku Allah disebut natepan mutlak. Aya contohna nya ti Kangjeng Nabi. We begitu sumping sasi Rajab sok agungkeun kumaha carana natepan ngahormat. Upami urang lebet ka masjid sok aya natepan naon? Tahiyatul masjid. Ari tahiyatul masjid maksudna naon? Ngahormat masjid. Jadi urang teh ngahormat ngamuliakeun kana masjid sabab masjid diagungkeun jeung dimuliakeun ku Allah. Leres. Itu. Nah geuningan teu ngajadikeun niat pan ari niat tahiyatul masjid mah tiasa kieu usolli sunnatan rakaataini. Nah geuningan teu dikukuhkeun teu usolli sunnata tahiyatul masjidi itu. Ente disebatkan tahiyatul masjidi oge urang natepan 2 rakaat usolli sunatan rakaataini lillahi ta'ala teu dilebetkeun tahiyatul masjidna kana usolli teu naon-naon. Itu da Allah mah uningaun urang teh salat rek ngahormat waktu naon margina atawa nepi ngahormat masjid. Nah teu dilebetkeun kana tahiyatul masjid kana usolli margi aya gentosna. Udah enak orang dengan calik di dana topan heula teu? Henteu banyak. Engge dengan langsung.
daya gentosna teh kieu ari saena maka dek netepan heula itu saena ngan upami henteu sok maoskeun tasbih 3 wangsulan leresnya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwata illa billahil aliyil azim nemewe urang niat iktikaf beres itu jadi dinantena tepan oge aya gentosna maca tasbih mode bieu geuningan Pak Bu lebat kadiapan maca 3 kalinya nu maca mah anu maca nya nu henteu mah nyarapur teh gitu jadi aya gentosna itu eta teh sunat eta teh goer muakad intina ngagungkeun jeung ngamulyakeun masjid upami teu natepan eta maoskeun tasbih subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar gek calik niat itikaf nawaitu an ataqifa fi hadal masjid lillahi ta'ala lamun teu ku bahasa Arab niat teh dina hate niat abdi itikaf di ieu masjid gitu jadi ganjaran ngaji menang ganjaran itikaf oge kenging itu teh tetep maksudna tahiyatul masjid teh ngahormat tempat anu diagungkeun ku Allah ayeuna misalkan Nabi lungsur di Gunung Tursina da Gunung Tursina mah gaduh sejarah dilungsurkeunna kitab Taurat ka Kangjeng Nabi Musa berarti diagungkeun ceuk Quran barokna haulahu diberkahkeun matak dina nalika urang mayunan tempat anu diagungkeun ku Allah natepane 2 rakaat ayeuna bulan Rajab oge diberkahkeun ku Allah maka dina bulan Rajab eta urang disunatkeun natepan 2 rakaat natepan mutlak maksudna kenaon ngahormat bulan anu diagungkeun ku Allah nya pan henteu itu pan aya nu salat aya nu henteu itu atuh dina henteu nage atuh ngadoa Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sa'bana kitu ngagungkeun jadi kieu ari agung ngilu karena agungna Rajab hayang ari nu nyantelkeun kana agungna Rajab teu aya rek ngaitna kana naon ibaratkeun urang boga baju ari gantungan teu aya sok rek ngagantungkeun kana naon harusnya itu mata lamun ieu Rajab teh mulia urang hayang kabawa mulia ku Rajab sok ngait atuh kumaha cara ngaitkeunana bade kuna tepan mangga ngahormat bulan Rajab dina henteu natepan ge atuh ngadoa itu Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sa'bana itu sugan jeung sugan kabawa agung ku agungna bulan Rajab eta panginten dina waktos Kangjeng Nabi Isra oge kitu ngagungkeun janten dina nalika urang sumping ka masjid aya ngamulyakeun ngahormat masjid ngan peda cek dina Quran mah masjid anu didawuhkeun mah subhanallazi asra bi abdi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa ngan 2 hiji masjidil haram kadua masjidil aqsa ari masjidil aqsa diagungkeun gaduh sejarah kiblat umat Islam pertama menuju ke masjidil aqsa itu eta teh kiblat pertama umat Islam mata wajar lamun bila mana orang-orang anu ayeuna di Israel ngaganggu masjidil aqsa wajar lamun umat Islam saalam dunia ngilu amak terusnya margi masjidil aqsa mah diagungkeunana lain ku jalma wungkul ku Allah oge diagungkeun sok eta Quran subhanallazi asra bi abdi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa maka lamun anu ayeuna orang-orang Israel ngaganggu ngaruksak kana masjidil aqsa wajar lamun umat Islam saalam dunia ngilu amek sabab dimuliakeunana nu ngamuliakeunana lain umat Islam wungkul ku Allah oge dimuliakeun bahkan kiblat pertama umat Islam itu